Bukan atuh Pi, ikan eta mah Pi. Kalau ngait-ngait sebelah. Aduh, api. Memang api tuh Buh, tiada duanya bener ya spot. Ah, ikan nih. Spot Ciseureuh ararindah kieu lauknya ayeuna poe ayeuna anjing ngamuk. Buh. Mantap. Kalau pangyukeun atuh Ji. Pangyukeun. Pangyukeun atuh. Ada api mah maldekan di situ mah. Kalem kalem Pi, berean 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 berean. Berean berean. Tong pati di batak teuing. Kalem eta kabanting eta mah. Tuh. Nila. Nila Pi. Tuh anjing kuat ngagulimar kitu Pi, induk. Kalau kalem kalem. Kalem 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 Pi. Cing ana mut siuk ah. Alungkeun alungkeun alungkeun. Dicium. Lain dia kanagana kuat siga lauk goblok. Pan lauk kitu geus sarua. Ciptaan Tuhan sok buru ka dieu. Anjing. Dolo double strike anjing. Double strike. Lah ieu mah badag. Heeh, sok. Ieu ikan. Anjing double strike kieu nya lauk. Anjing. Ieu mah badag kieu lah. Heuh keun bae sok ala da. Sarua anu kitu ge sisit dagingna. Nempo ji, nempo ji, nempo ji. Ji sini atuh. Mantap, mantap, mantap. Eh, pedo.